Muna gogoakan bapakna budak kabur. Teu sadar bapakna luncat di WC budak anakna. Bapakna poho karena calana teu dipake deui. Samping digulung-gulung bari budak anakna. Sebenang anakna dilahun ku bapakna. Bengkong datang. Bengkong geus kolot pikun deui. Salah ngodok samping. Cek kiai bah kawitan sholawatna mulai bisi kabur doi. Kiai mimpin ya Nabi salam alaika. Ay goak bapana nu gogoakan. Nyai ustad naik kiai masuk husnudon alus sangka tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan. Ngan lila-lila teu ngarti. Getih geus usrat acret ibu budak disunatan teu ceurik, malah budak seseurian. Justru adu belajar bapakna nu ngalahun minta tulung eueuh nu ngadenge kanyahoana geus beres paneuk teu kanana ragrag ngogeblug gede kobra kapencit atuh nyarita bengkong teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo ada teh mah jenis وما مولد النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج من الدنيا إلا بالإيمان. Hadratul Mukarramun, para alimil ulama, para habaib, bil khusus kersana protokol Al-Habib alhamdulillah keluarga besar di guru urang sadayana bersana putra Al-Habib Ali Abah. Mudah-mudahan protokol dipanjangkan Yuswan. Lebih khusus bersana pun guru kolot urang sarerea bersana Abah Habib Ali beserta Umi, beserta Ameh, kum sadayana pala putra putri mantu incu. Mudah-mudahan masih dipaparinan panjang umur, disehatkan zahir batin. Mudah-mudahan turunan-turunan nasaroleh solehah sing mampu teruskan perjuangan-perjuangan. Sim kuring ieu teh subuh karak balik di Tasik can sare dicita-cita sare dina mobil bae menuju ka dieu teu bisa da jalanan ya patre masalah sesa ieu. Alhamdulillah dari can sare panon berem dia lain mabok lain mabok minuman, mabok berkat nubut tinggal di Tasik can kabuka ditambah di dieu sudah tapi yakin ayo sebab tadi geus ditongkrongkeun ku Abah da jang si Haji nongol tadi ngalih opat karung tadi. Subhanallah. Da kakolot ka guru Abah Habib Ali geus diangkat ku sim kuring kolot sim kuring orang tua angkat para santri sim kuring aya pasantren lumayan lah aya 160 santri tiap bulan di Parabanana ku Abah Habib Ali beas 2 karung jam santri ngarinaheun santri tetep bebeklan dan mesti stok beas kamari 4 karung tahji jang budak santri. Alhamdulillah mudah-mudahan we mantan sing dipanjangkeun Yuswa disehatkeun ku Allah. Makana pun bojo ge teh kana kudang gering tipes saminggu ngahaja ditelepon perawatna ge moal dibawa ka rumah sakit infusanana bawa ka imah
Karena dibawa ke rumah sakit itu tambah-tambah jadi corona. Tibang lehoan seeutik corona. Goblok. Pusing main kan gitu. Ayeuna mah gue taki-aki teu boga penyakit asma eungat bawa ke rumah sakit corona. Ya Allah, pakai masker cenah supaya naon henteu keuna ku corona, bener teu? Eta geuning dokter sabaraha nu paeh. Make masker dokter make nya waktuna paeh mah paeh bae. Bener teu? Jaga jarak. Awas kiai lamun ceramah jaga jarak. Teu kudu dielingan ti baheula aing mah ceramah tara deukeut jeung nu hadir. Bener teu? Atuh jaga jarak wae. Teu kudu dielingan ti baheula aing mah jaga jarak. Lain di pengajian wae kiai di imah ge jaga jarak jeung anak jeung pamajikan ngeun we sia ngatur aing. Di imah aing jaga jarak jeung pamajikan moal jadi anak. Emang nu aing bisa meter. Atuh heueuh pikir anjuk pamajikan jaga jarak. Emang nu aing make remote. Ya Allah, pasrahkan baik ke Allah. Mudah-mudahan kumuludan ini jadi ubar wabah musibah sing dihindar. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Doakeun sakali di keluarga besar Abah di dia Bah Habib Ali. Kurang selaku pecintana para muhibbinna mudah-mudahan rek muntang dikasake di poe kiamat. Ngandalkeun tina nilai salat urang hayang mulia salamet di akhirat, mikir kualitas salat urang geus nepi ka mana. Boro-boro nyampe khusyuk teu manehna ge can bisa. Hayang mulia di hadapan Allah di akhirat ngandalkeun puasa Ramadan urang, maaf kualitas puasa Ramadan urang geus nepi ka mana. Boro-boro kana khususil khusus, nyampe kana khusus ge can bisa puasa urang mah. Bener? Ngandalkeun tina haji umroh urang hampura Pak Haji. Kualitas haji umroh urang geus nepi ka mana? Balik teh Mekah karak menang kopiah bodas urang. Bener? Eueuh deui nu diandalkeun hayang mulia di hadapan Allah di poe kiamat, hayang menang syafaatna Kangjeng Nabi Muhammad. Carana kumaha muliakeun duriyah-duriyah. Muliakeun incu-incuna, turunan-turunanana. Rasulullah SAW curhat ke malaikatna Allah, sampaikan ke Allah Jibril, lamun ayat turunan kaulah incu-incu kaulah keur di dunia dimuliakeun ku umat kaulah di akhir zaman, terus incu kaulah can sempet ngabales kana kahadean eta umat kaulah, wartoskeun ka Allah kaulah janji di yaumil mahsyar kaulah nu bakal ngabalesna. Amin. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Tapi sabaliknya lamun aya umat akhir zaman ngadolim nyen fitnah nganyerikeun incu-incu kaulah, kaulah janji menta ka Allah supaya kaulah nu ngabalesna di akhirat. Ayo sia rek menta tulung kasa sia. Ayo anu ngadolim ka incu-incuna Rasulullah, pek incuna Rasulullah can sempat ngabales kana katolimanana, maka cek Rasul kaulah janji ke Allah kaulah lu bakal ngabales katolimanana. Lamun geus diancam ku Nabi rek menta sapa ka saha pikir hayang akandalkeun ibadah urang seueuna naonan ibadah urang lain suudon urang ka Allah lain ngan urangna tahu diri ibadah urang can aya naonan. Tapi sok sanajan kitu sing dihampura kasalahan ibadah urang nu halusna cek hukum syara, mudah-mudahan sing ditampi jadi amal soleh. Tapi tetap urang ngaharepkeun hayang panggero ti Abah Habib Ali, hayang panggero ke di akhirat ki para habaib duriyah-duriyah Nabi. Keun aya di payunan Rasul, aya di pangkeun duriyah-duriyahna engke milu ngabring mayun ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bahkan putrana Abah Ali mah panu bungsu mah cek paribasa nanti mah make kolor keneh segap baheula mah alwi ayeuna segap panti leutik ka imahna teh ke kolor ayeuna jelug gedug Masya Allah nepi ka kawin yang diantar ku aing ka Cidahu jauh-jauh ka ditu
asa kadulur sorangan ya Allah ya Rabbana asa-asa pernah masalah naon-naon segap pantara lompat kemana-mana kabur ka Cikampek jam 3 janari geus ngarengkol di majelis si anak saha badag-badag deui segap terkere santong diganggu isukan yang ngobrol beurang udah pasti ngenong beurang we karang gimana kabur ulah bebeja ke abahnya mah isukna ditelepon abahnya segap kan kabur kalau ya tuh ya janggot lagi nyusul aing dagan sing buru-buru boga turunan amin ya Allah ya Rabbah. Hadirin hadirat rahimakumullah belusu para habaib sadana nu teu asa disebat amin amin tapi moal mandak kurang karena rasa ta'alim sing gori doakeun para habaib sing diparanjangkeun yuswa Allah subhanahu wa ta'ala bilusus para alim ulama para kiai guru-guru sim kuring nu di Purwakarta nu halal hadir ka dieu alhamdulillah doakeun sing paranjang yuswa sehat walafiat aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri sami kusim kuring dipihormat hadirin hadirat rahimakumullah hadaniyallahu wa iyyakum ajmain. Tibain mah orang sami-sami manjatkan puji syukur kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala salawat wa salam uga tetap salawat wasnaku Allah dilungsurkan kajungjunan orang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, kepada pengikutna khusus orang hadir di tempat mudah-mudahan orang sadayana masing kenging syafaatul uzmana kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bu, Pak, daya bosan nabikeun urang ngagungkeun kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kamu bikin ibu-ibu masya Allah bisa daya capek urusan muludan mah rasaan lamun ngabanding-banding dina muludan ilmu pangloba-lobana ibu-ibu dibandingkan jeung bapak-bapak. Nah sababna tiap lokasi muludan pasti pinuh ku ibu-ibu rek isuk ngayakeun ibu-ibu panglobana bada lohor aya muludan pangajian ibu-ibu panglobana peuting panglobana mana tinggeus numpuk eta ilmu bahwa ningku numpuk bahwa nu inget hiji aja. Ya Allah di mana-mana lain muji hareupeun ibu-ibu lain berarti ibu-ibu pengangguran loba kasibukan tapi loba kabelaan ngaji heula ibu-ibu bener aya rutinan isuk-isuk pan ngaji heula tadi imah teh loba pagawean rela ditinggalkeun bener ibu rela seseuhan ditinggalkeun we nya seuh balik rutinan aya nu kitu aya bahkan aya ibu-ibu nekat ke pengajian mamawa seseuhan aya sarek nyeuh kiai. Iya hebatnya ibu-ibu masya Allah sini paranjangkan umur kami karena resikona ibu-ibu teh resikona sering ngaji tapi antara mawa ilmu selalu di pengajian sok cuek jeung kiai ngaji mainnya ngagosip ayo ngomongkeun tiung batur atau pikirannya tiung sia can lunas-lunas ibu-ibu teh namun bapak-bapak mah adem ngaji teh cicing udah sarare Tagori di Cikampek lah mereka kan rutinan tara loba ngundang bapak-bapak tara nyah undangan disebarkan ke bapak-bapak 100 lu datang 5an aki-aki kabeh nu opat sare nu hiji batu pematahan karpet yang di majelis mending ngundang ibu-ibu tolong undangan cukup 5 undangan ibu-ibu kali 5 majelis taklim nu datang 500 tah hebatna ibu-ibu eta kan olok kejo kekao ngasongkeun kadaharan eueuh jeung piring-piring na leungit penyuguhan bapak-bapak awet bapak-bapak mah di jero cau ajeruk awet bapak-bapak mah kararieun modus nampo batur meleng cau leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak sok teu percaya ibu-ibu kodok na carana bapak-bapak jauh nang mesek deh cicing ini tong miluseri ya Allah ya Rabbana ya hebatnya ibu-ibu sing paranjang umur ibu amin ya Allah ya Rabban
di mulut ke mulut terus-terusan sabulan mulut nepi kasih mulut nah terus muludan bahkan coba di awal masih kena muludan tanda naon eta teh tanda dede cinta orang ka Kangjeng Nabi Muhammad sabab Nabi Muhammad teh wasilah naon cenah ini ayana makhluk Allah teh sabab Allah tipai nyiptakeun nur Kangjeng Nabi Muhammad kan sanjan Allah nyiptakeun naon-naon mana nu diciptakeun ti poin teh nur cahaya ketika Allah nyiptakeun cahaya pangeulana ku Allah dicipta adalah cahaya Allah ngadauh ka eta nur cek Allah kumaha khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei nur, hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beres nyiptakeun nur Rasulullah, nembe Allah nyiptakeun aras, lauhil mahfud, qalam dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika nyiptakeun kolam Allah tina nur Kangjeng Nabi Allah ngadauh ka kolam ya kolam uktub kolam tulis panjen cek kolam nulis naon abdi Gusti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ieu agungna mulyana luar biasana sempurnana Kangjeng Nabi Muhammad dohir can digelarkeun ku Allah ke dunia tapi ngaran nur cahaya geus disiapkeun ku Allah subhan geus diciptakeun ku Gusti Allah. Jadi nu diperingati kurang tiap mulut Rajab Muharram Hijriyah hiji-hijina jalmi anu paling sempurna makanya jangan nambahan kekuatan cinta urang ka Nabi urang wauhan deui saha asep Kangjeng Nabi nu diperingati ku urang diagungkeun dimuliakeun ku urang terus-terusan teh saha hiji-hijina jalmi paling sempur mana tanda kesempurnaan Nabi can didohirkeun ka dunia nami nurna terus diciptakeun ku Allah ti payun. Jadi hebatna Rasulullah can lahir ka dunia tapi geus terkenal gitu. Beda jeung urang aya urang mah terkenal teh sanggeus lahir. Kang anak akang lalaki awewe nu cikal lalaki sangarana si Anwar terkenal sanggeus lahir geuning Anwar ngaranna pan Januari lahirnya mun awewe mah itu si Nopi da bulan November lahirnya nu jadi si Oktaviani da Oktober itu masih Desi da Desember eta nu cikal nu awewe eta mah Erot da bulan Maret terkenal sanggeus lah ayo Rasul macan digelarkeun ka dunia geus terkenal bahkan nu diciptakeun ku Allah ti payun adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau Nabi Adam manusia pertama nu dicipta ku Allah didohirkeun digelarkeun ku Allah sudah mengenal siapa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi ka ditawasulan ku Nabi Adam nami Rasulullah sehingga Allah nampi karena tobat Nabi Adam gara-gara nyebut-nyebut jenengan Kangjeng Nabi Muhammad. Saya tak sejarah tawasul mimitina ayat Nabi Adam nu pangheulana tawasul makana Allah dina surah Al-Maidah miwarang Bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah wallahu a'lam bimuradi. Jalma-jalma nu arariman tararak wa anjeun ka Allah jeung menta ka Allah al wasilah dengan perantara dengan tawassul sanu jadikeun wasilah nami Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi Adam dilungsurkeun ti surga ka dunia gara-gara kakhilafan Nabi Adam sampai dipisahkan Nabi Adam jeung babu Hawa diturunkan di Jeddah sementara Nabi Adam dilungsurkan di Bud baheula Bud ayeuna India pajauh Nabi Adam sujud na luhur batu nu ngampar luas bari cirik balilihan sabaraha tahun sujudna Nabi Adam bari cirik 100 tahun
Nabi Adam sujud 100 tahun bari cerik teureun-eureun naluhur batu nu ngampar luas teh seeutik cai soca nu ngabanjiran eta batu nepi ka teu kasadari dina eta batu bijil jukut-jukut hejo subur naon sababna tiap detik kasiram ku cai soca Nabi Adam. Telireun Nabi Adam bari sujud bari istighfar naon nu dibaca ku Nabi Adam Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Terus dibaca bari sujud bari nangis hingga 100 tahun dipikir-pikir ku Nabi Adam ai sujud mah terus-terusan istighfar dibaca bae tapi can aya jawaban di Allah. Penasaran Nabi Adam gugah tina sujudna brai socana bentak begitu nengak kaluhur kaget ningali aya 2 kalimat begitu indah bercahaya diaos ku Nabi Adam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kumaha jeung Nabi Adam ya Rabb teu sembarangan eta nu ngaran Muhammad aya gigireun ngaran Gusti berarti Muhammad makhluk Gusti teu sembarangan berarti Muhammad teh makhluk Gusti anu istimewa. Saha ya Rabbi ya Allah eta Muhammad teh saha? Allah ngawalar ya Adam ismun min asma'i auladik. Adam ya Muhammad teh nami calon turunan anjeun jalmi Gusti leres mulia-mulia teuing can ditohirkeun ka dunia namina tos dipersiapkeun. Saur Allah inilah manusia yang paling aku cintai Adam. Maka Allah miwarang ka Nabi Adam ya Adam ud'uni bihaqqihi qad ghafartu lak walaula Muhammadin ma khalaqtu. Adam minta ka kaula kalawan hakna Muhammad maka aku kaula dihampura kahilapan anjeun. Sabab lamun kaula teu nyiptakeun Muhammad maka kaula moal nyiptakeun anjeun. Secara tidak langsung inilah asal muasal ayana parentah tawassul. Allah nu miwarang tawassul. Nabi Adam nu pangheulana tawassul. Kumaha cek Nabi Adam tawassulna ya Rabbi inni atawassalu bihadal walad antaghfirli hadal walid. Ya Allah abdi tawassul perantara putra turunan abdi nu jenengan Muhammad hampura abdi nu jadi bapak. Subhanallah. Ditampi tobat Nabi Adam. Makanya sebagian ulama tafsir ngajelaskeun tobatna Nabi Adam ditampi gara-gara tawasul nyebat-nyebat jenengan Kangjeng Rasulullah SAW. Itulah asbabun nuzul, sebab-sebab diturunkan ayat fatalaqa Adamu min rabbih kalimatin fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Wallahu a'lam bishawab. Eta asbabun nuzul Allah narima tobat Nabi Adam gara-gara Nabi Adam tawasul nyebat-nyebat dengan Kangjeng Nabi Muhammad. Makanya salah kaprah jelema masih kene ngaharamkeun tawasul ngamusyrikeun tawasul eueuh tinituna sok anu kitu wae panjelema laras teh kana tawasul ngamusyrikeun kana muludan ngaharamkeun kana rajaban ngaharamkeun kana haulan ngaharamkeun. Cannya hukum jeung sejarah mah cicing bae lamun can beuki mah cicing. Silakan beda pendapat tapi tolong mampu saling menghargai leres teh supaya Islam tetap tentrem. Kamana Kang Haji muludan. Ujang moal Kang Haji. Kuring keur kuliah teh diajarkeun muludan. Nya teu naon. Ujang rek ka mana? Abdi tadarus we di imah Kang Haji maca Quran. Bagus Jang. Ujang tadarus maca Quran. Berkah ya kampung. Aduh nuhun Kang Haji didoakeun. Atuh Kang Haji nu rek muludan didoakeun sing meunang ilmu nu manfaat. Amin Jang. Doa doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Indah Islam lamun geus kitu. Saling menghargai. Leres teh? Kan ieu mah ngahaja-hajakeun bae. Urang nu beuki muludan tara ngahina kanu teu beuki. Justru urang sok dihina wae diledek wae. Tuh ahli bid'ah dolalah nyebutnya teh bid'ah dolalah kalau rombongan dolalah rek muludan. Maaf
urang ge ditincak wae atuh moal cicing da urang ge boga hujah leres teh tong di Purwakarta dicengap ke nyelap nu kitu Kang Haji ka mana muludan eueuh ti ditu na Kang Haji ngunah eta wani ngomong gitu sampeurkeun ku kuring ngomongna sia dia nya muludan eueuh ti ditu na Kang Haji sia irah ti ditu ngahulang digitukeun Pak maksudna naon Kang Haji sia maksudna naon tadi nya muludan eueuh ti ditu na Kang Haji heuh aing nanya siana irah hati ditu mun ceuk sia muludan eueuh ti ditu na aing nanya sia irah hati ditu panggih jeung sia di ditu mawa naon sia ti ditu iraha sia rek ka ditu deui mungkin lieur eta jelema digitukeun kok Kang Haji jadi kitu bongana sia kitu atuh lamun embung di kitu-kitunya ulah kitu tah kitu makanya urang dia ulah iya meni kitu nah naon teh kan eueuh ti ditu na atuh sia iraha ka ditu sia teh ka ditu ge henteu lain gitu maksudnya Kang Haji naon depan Nabi can ngayakeun perayaan Maulidna make tenda make panggung sound system baca sejarah Kang Haji aing ge baca sejarah Nabi can pernah merayakeun Maulidna make tenda make panggung can pernah pikirku sia atuh Nabi rek nyewa tenda ka mana oh nya atuh berarti bid'ah Kang Haji naon bid'ah perkara nu eueuh tina bina ngaranna bid'ah hukumna dolalah naon dolalah sesat kabeh nu eueuh tina bina sesat kabeh ceuk maneh teu bisa dibagi-bagi eta bid'ah teu bisa pokona nu eueuh tina bina kabeh sesat yakin sia ngomong gitu yakin aing nanya ayeuna sia aya di zaman Nabi oh ayo dolalah hareupeun aing yang dicekek sia bari nyekel HP Android aya HP di zaman Nabi oh yes dolalah ka aing keun ka dieu tuh dibikeun nya ieu mah lain deui Kang Haji cek sia tadi kabeh teu bisa dibagi-bagi geuning sia aya nu ngabagi ieu mah lain deui ngaji nu bener sia laras teh bahkan orang papai mana nu dibid'ahkeunna peringatan apa perayaan emang beda gitu peringatan jeung perayaan atau beda dua kalimat yang berbeda setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan Arya kategori naon perayaan ngan di jerona aya peringatan nu dibungkus ku perayaan lamun peringatan unggul jadi maksudnya kumaha sok sanajan teu make tenda make sound teu make panggung ngariung di masjid ceuk kiai beres salat isya ka jamaah jamaah beres wiridan ngadoa ulah kabaraliknya baturan kuring 10 menit di masjid aya naon kiai kuring rek macakeun tarikh kelahiran Nabi niat memperingati Maulid Nabi beres maca sholawat tutup doa bubar masing-masing jadi nilai peringatan iya anak cokotnya kudu riweuh mau tenda ka jero masjid keueureun-heureun sedangkan aing nyaritakeun kelahiran Nabi mah geus aya ti dituna teu bid'ah bahkan ku hebatna muludan Nabi na can lahir tapi geus loba nu nyaritakeun bakal lahir Nabi Muhammad ieu hebatna maulid teh mun dina film mah teu disoting tapi filmna geus aya pan biasana mah disoting heula karena aya film ieu hebatna Rasulullah can lahir tapi geus loba nu memperingati maulidna Nabi Muhammad sallallahu alaihi Nabi Adam geus nyaritakeun ngobrolkeun Nabi Muhammad Nabi ka ditawasulan anakku Nabi Adam tuh memperingati maulidna Nabi na can lahir Nabi Nuh geus nyaritakeun bahkan lain Nabi na wungkul nu dicaritakeun umatna akhir zaman disebut-sebut nya aya urang jadi umat Nabi istimewa mah milu terkenal urang nya Nabi Nuh nyieun parahu sakitu gedena dipuji ku umatna hebat ilmu anjeun Nabi Nuh bisa nyeun parahu sakieu gedena kumaha ceuk Nabi Nuh kecil ilmu kaula eueuhna naonan dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman disebut-sebut urang nya buktina ayeuna loba parahu-parahu canggih ayeuna Nabi Nuh mah tina kayu pan zaman ayeuna mah tina beusi nyarieunna bener make komputeran segala rupa geus modern maka bisa dipakai perang parahu ayeuna maka aya kapal selam segala rupa tuh leuwih canggih leres menang umat akhir
macam ya pan profesor insinyur na anu Islam eta teh subhanallah. Nabi Sulaiman geus nyaritakeun Nabi Sulaiman bisa ngobrol jeung manuk, dipuji ku umatna hebat ilmu anjeun ngartos kana bahasa sasatoan bisa ngobrol eta jeung manuk. Kumaha cik Nabi Sulaiman can aya nanaonan ilmu kaula lamun dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman. Umatna ieu urang geus disebut-sebut sok buktina ayeuna beo bisa ngomong sanu ngalatih si Rudi lain umat Nabi Sulaiman, umat Rasulullah si Udin, si Tatang atau ya beo bisa maca assalamualaikum bener Assalamualaikum ayah beo aing manu kuring di imah geus baceona gacorna haji atamu kuring ngagoa mau berkat mawa nyaho eta manuk kana berkat yang keluar mau kapantau ditinggali eueuh sasaha tinggali kapipir imah tetangga keur nyumput bari nagong haji atamu tuan teh manuk soreng nu ngomong teh eta tetangga ngaheureuyan atuh aing ge reuwas bira ku manuk aing bisa ngomong da piit cicing ameh lu manuk katipu lah manuk bisa ngomong dilatih ke umat Nabi akhir zaman. Ya Allah, Nabi Isa geus nyebut-nyebut Nabi akhir zaman umat tadi bangga ya. Nabi Isa bisa ngahudangkeun maot mujizatna maca kalimat kum biidznillah hirup anjeun kalawan izin Allah, hudang anjeun kalawan izin Allah. Hudang eta mayit ngobrol jeung Nabi Isa cek umat dah hebat anjeun Nabi Isa ilmu nepi ka luhur kitu bisa ngobrol jeung nu maot eta nu maot hirup deui bisa ngajawab obrolan anjeun. Kumaha cek Nabi Isa kecil ilmu kaula can aya nanaonan dibandingkeun jeung ilmuna umat Nabi akhir zaman. Coba oh ahlan wa sahlan wa marhaban ana Habib Ja'far masyaallah Gusti Tadadi datang kemana tuh gue pakai kapipir kali aja nyumput itu sing jauh nyumput tadi puji Nabi Isa cek Nabi Isa sana nanaonan kaula ilmuna anu leuwih luhur tibatan kaula ilmu umat Nabi akhir zaman. Saya bisa ngahudangkeun maot umat Nabi akhir zaman. Karomah Tuan Syekh Abdul Qadir Zailani qaddasallahu sirrahul aziz. Pak Syekh Abdul Qadir malain kum biidznillah lain kum biidzni canggih teman udang anjeun kelawan izin kaula spesial. Lamun Nabi Isa kum biidznillah udang anjeun kelawan izin Allah, tapi Syekh Abdul Qadir kum biidzni atuh ngumpulkeun tulang-tulang hayam nu tos dituang ku anjeun anak-anak tulangna dikumpulkeun deui kum biidzni ngageleber jadi hayam deui. Lamun kuring boga ilmu kitu bangkrut proyek hayam hiji ge cukup beres kadahar tulangna kumpulkeun kum biidzni pecit deui lumayan. Eta umat dakang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gara-gara urang jadi umat Nabi nu spesial jadi urangnya kabawa spesial. Alhamdulillah bungah jadi umat Rasulullah bingah teh atuh buktina we dina muludan daya kacape terus diperingati pantanda bungah urang eta laras ya peringatan mah geus aya ti ditunan teu bid'ah. Mungkin ieu perayaanana nu dibid'ahkeun sababna can pernah ngayakeun Nabi can iraha mulai aya perayaan kieu yeuh dirame-rame pan sabada perang salib kahiji keur Islam dibantai di Baitul Muqaddas ku tentara Kristen Inggris. Jadi Inggris ngerebut Palestina Baitul Muqaddas dari tangan umat Islam. Umat Islam dibantai. Anu harirup umat Islam nyalametkeun diri ngungsi ka mana-mana, anu ka Yaman, anu ka Damsyik Syria, anu ka Mesir, anu ka Baghdad, anu ka Iran nyalametkeun diri dina tahun 488 Hijriah. 3 tahun umat Islam lemah mulai bangkit deui hayang ngarebut Baitul Muqaddas. Kucara kumaha tengah bangkitkeunana hiji ulama ahli sufi, ulama ahli Allah anu lahirna di Kupah, ai Kupah teh Irak Utara.
eta urama ngaranna Al Imam Sirri As-Siddi murid Imam Ahmad bin Hambal. Cek Imam Sirri eueuh di carana ieu jangan bangkitkan semangat umat Islam kudu dikumpulkan Islam di tempat dibacakan sejarah perjuangan Nabi bikin nggak bakal semangat umat Islam berarti kudu muludan. Pertama aya ide muludan dirayakan Imam Sirri boga ide cemerlang kan Imam Sirri bingung lamun dia muludan terjadi Islam ribuan dararatang nyuguhana nanti mana mulai mikirkan biaya sabab susah harita dengan biaya da biaya na can kawin yang mangdana nya biaya teh pamajikan mangdana teh salakina geus ka mana we mengkolna atuh tadi dinya ta penting biaya darang mah teu munafik hirup di dunia butuh doa duit kitu awewe mah da ke pengajian ane sirahna teh duit cik sekali-kali doa atau dipikirkan butuh duit atau doa butuh duit butuh oh sadar aja benar kah iya butuh teh duit ya iyalah butuh atun ya bit duit wama bit duit sakit atun ya bit duit gesit gara-gara duit di Cina koruptor benang digantung tapi kapae di Indonesia koruptor benang digantung pengadilan tapi kata putus-putus duit bener di Saudi koruptor benang dipotong leungeuna di Indonesia koruptor benang dipotong masa tahanan kuduna 6 tahun dari 1 tahun karena duit bener tak kurangnya butuh doa butuh duit atau butuh duit tak kuring ketemu napek butuh duit di dunia mah butuh yang bakal iba tak kuring liar unggal peuting ke mana-mana ninggalkan anak pamajikan daripada cicing di imah silir sirah mikir-mikir lo bahu ulang-ulang hutang sebagai panging geus mitnah lo bahu hutang nah nyaho di mana si aing boga hutang mending liar ka dia sugan di dia mah menang amal amplop amal nek kuling balik ngaji ti dia mah waduh doa astagfirullahaladzim asep udah gratis enak suka duit serba duit sok di WC umum ngahejeun mayar teu mayar pernah aing di udag-udag kudu jaga da teu mayar haji pelit astagfirullah panteungeun nah digitukeun kunaon nang mayar ji atuh ngomong ya mayar pan aing teu nyaho baraha 2000 ji bare 5000 ulangan buru eueuh receh ngahejeun deui aing ka jero oh daripada lapor duit aing 2000 deui beres 5 menit ngahejeun kaluade aing pan nya 1000 lumayan receh 1000 deui receh lumayan eueuh receh ji kana hitutkeun pret 1000 maaf ibu rumah tangga salah kita boga duit narieut sirah bener teh bu salah kita boga duit mau nyeng soal toel nejer segala kuda salaki yang ngopi kita dijieunkeun malah termos dijingjing diceretkeun hareupeun salakina ulah manja hirup teh siang nganggur oge yang ngopi wae tajieun geus sia termos gelas gula sendok teu salakina kopina mana kerok beung sia astagfirullahaladzim rek modaran salaki aya awewe kitu ka salaki aya sia mitnah punya kawan ngaku ya Allah ya Rabbana giliran salaki maju usaha duit loba manja na bebeakan letah ngadarak mondokan ngomong di cadel-cadel di ono ida Aisyah naon ono ida nya sono kacida meni ono ida baru dituyun salakina ka kamar cadel deui ngomongna yeun tanah tentit Aisyah ngomong naon deui ieu bujal ateul saeutik ateul bujal ge laporan hayang digaro
gara-gara duit. Wah, duit. Ya Allah. Imam Siri bingung, lamun ribuan Islam datang, di mana ieu biayana? Fatwa Imam Siri nyebar ke mana-mana. Da cek Imam Siri sing jalma nu macakeun Maulid Nabi, ngayakeun muludan nepi ka korban harta tanaga pikiran, maka pikeun eta jelema setengah taman-taman surga dibikeun ku Allah. Amin. Muridna naros, ya Syekh, nah jelema nu maca muludan ngayakeun muludan menang taman surga. Naon alasanana? Dijawab ku Imam Siri, alasan jalma nu muludan menang taman surga usabab eta jalma nu ngayakeun muludan teu pati-pati ngorbankeun harta tanaga pikiran buat Maulid Nabi, angin nancep dina hatena umat Islam rasa cinta ka Kangjeng Nabi Muhammad. Gara-gara cinta ka Nabi ngayakeun muludan, mun teu cinta moal kadari ieu moal. Lu jujur cek nafsu mah mending diimah ieu teh. Leres teh. Pan memeh ini teh imah perang heula dina hate. Nafsu jeung cinta, cek nafsu reka mana? Cinta ngajawab muludan. Cek nafsu ulah bisi hujan. Cinta ngajawab sorry aya payung. Nafsu ngahalangan deui. Ih, lapar. Mending diimah cicing. Cinta ngajawab dan bae lapar ge da ngadenge panitia ngejo hanya pirakun tuh oyo kebueli. Nafsu ngahalangan deui ulah mending diimah muludan mah tunduh mending sare diimah. Cinta ngajawab dan bae tunduh oge bari muludan bari sare. Sabab kiai sering ngajelaskeun sarena jelema ngaji tetap menang ganjaran. Mantap dalil eta dipapake be geus eta. Eta mah tiap ngaji molor. Kan bae ulah diganggu kan bae bereta jelema ka pangajian sare niatna dua di imahna, hiji niat tolak ilmu, kedua niat ngapalkeun sare. Di imah mah hese apal, di pangajian mah tere asa nembok tembok we ngeunah nempelkeun tonggong, sabelum tonggong geus nyender kana tembok ngatur strategi ngeunah liatkeun beuheung kan bae. Bahkan kuring maresep lamun keur ceramah nu hadir kabeh sarare berarti kuring balik teu kanyahoan eta kitu. Ya Allah ya Rabbana, jadi nu menang teh cinta urang ka Kangjeng Nabi Muhammad. Semakin nyebar fatwa Imam Siri ke mana-mana sampailah ke seorang raja masih di negara Irak, di kota terbesar ketiga setelah Baghdad, Basrah, Irbil aya raja beunghar Islam sanamina Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin. Cek eta raja, Syekh, bener ieu fatwa anjeun, jalma nu muludan bakal menang taman surga. Leres. Maksudna jangan ieu muludan rek ngumpulkeun umat Islam, hayang dibangkitkeun semangat ya umat Islam pikeun ngarebut Baitul Muqaddas ku cara maca sejarah perjuangan Nabi. Cek eta raja, cocok. Cek Imam Siri cocok si cocok, ieu ti mana? Naon biaya jangan panu hadir dikirang baradi beresang atuh cai-cai mah kueh kudu aya. Cek eta raja kecil urusan kaula eta. Ondang kabeh umat Islam. Ribuan umat Islam datang tetanggung gebrakan pertama di Irbil muludan. Eta raja mencit ontana 500 unta, 10.000 kambing, 15.000 ayam dipotong. Tetanggung taraja muludan. Orang boro-boro nyumbang onta lagi eueuh. Boga hayam hiji digebahkeun. Sun kapangih ku panitia. Aya nu kitu aya. Geus tong dituduhkeun nyaho beda kiceut. Hebat ya muludan pertama. Bangkit umat Islam. Mulai bangkit deui. Ternyata nyebar ieu muludan pertama kali di Irbil nyambung ka Damsyik. Baheula Damsyik ayeuna Syria. Hayang bangkit Islam kungayakeun muludan, maka dijieun panitia. Sa panitia muludanan Damsyik? Seorang ulama besar, panglima perang Islam terkenal bernama Syekh Nuruddin Zanki. Jadi panitia ada. Bangkit Islam di Damsyik, nyambung ke Mesir. Di Mesir diayakeun pertama kali muludan gebiar tetanggung 7 peting. Sapanitiana salah seorang panglima perang Islam keturunan darah Kurdi bernama Salahuddin Al-Ayyubi. Kucara naon di Mesir muludanana setiap malam macakeun burdah, macakeun sholawat setiap malam.
sehingga diundang kabeh ulama-ulama ahli tarikh, ulama ahli sejarah, ulama ahli burdah, dan muncullah salah seorang ulama ahli burdah, ahli sejarah yang mampu membangkitkan semangat Islam. Geus neng neng jadi patarik-tarik jeung ayu gorowokan cicing persis lindungna eta dengekeun ka dieu kaditu bageun geulis kaditu nya ulah kegerekan asa aya saingan aing ceramah ieu gupingan dah banji pohon tapi ka mana tadi digos aing ku budak jadi pohon tah eta kitu anu tadi eta ulama mampu ngebangkitkan semangat juang umat Islam sampai karangan kitabna nyampe ke seluruh dunia, bahkan mayoritas dipakai di Indonesia. Siapa mereka? Siapa beliau? Syekh Ja'far Al-Barjanji. Nyampe ke orang? Syekh Ja'far Al-Barjanji, Al-Imam Bushiri ahli burdah ditampil-tampilkan subha mampu ngebangkitkan semangat umat Islam. Pan mayoritas orang mati baheula berjanji sok dibacanya. Kalau sok dibaca, baheula mah di lembur bari mushola reot dina bilik panggung handap kulah malam Jumaah teh rame baheula mah. Tawasulan ustad dari mushola bari reot dina bilik oge ti magrib tawasul nyambung marhaba. Kadenge ka mana-mana da baheula geus aya listrik kan lain listrik kieu tina aki. Satrungna baheula mah. Speakerna toa nangis gepeng gantungan tangkal nangka mikna ge lain uki lain speaker salon nu buleud geuning bungkus ku lawon beungkeut ku karet mereka baseuh dina lawon berbagai macam dejigong tertampung tapi rame malam Jumaah kadenge ka mana-mana bari mushola reot oge hafidhon ilahu karamatan li Muhammadin aba angul amjad sauna li ismihi tarakus sifahalam yusibuhum aru min adami wa ila abihi wa ummihi baheula Saratul saranurun nubuwati fi asariri qurarihimul bahiyah wa badara badruhu fi jabiri jaddihi abdil muttalib wa banihi abdillah Addirillahumma qabrahul karim bi'arfil syadiyyin min salati wa taslim Allahumma salli wa sallim balama berjanji eta nu reang dirame baca resep ya Allah ini mah mushola masjid pamewah-mewah pamahal-mahal malam Jumaah meni susah dengan peserta marhabah aki-aki beung sabara rongkok di luar daripada sepi di masjid trio kue-kue ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika eta we hiji nu aktif caesna nu hiji geus nyender kana tembok bolot nu hiji batuk wae ya Nabi salam backing vokalna lungse ai masjid gede nu marhaba aki-aki di luar imah baheula mareot dina bilik tapi hebat malam Jumaah teh berkah kadenge tiap imah ti imah ka imah ka imah ti maghrib ka isya imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim yasin wal qur'an hakim imah belah ditu bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir imah belah ditu Allahumma shalli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad kadenge nu ibadah ayeuna imah pacang-cang pagede-gede malam Jumaah naon nu kadenge surah juri gaeuna ti magrib ka isuk imah belah ditu blang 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 tupak tung ting tung tung imah belah ditu Indosiar aksi dua poe aing latihan eta kalau bisa tengen aja imah belah ditu RCTI
Aki nama di kamar maksakeun dikir la ilaha illallah incuna nyetel musik Akina di kamar asaku genah Akina gaul bala mamusola reot tina bilik pinuh kuno ibadah leres teh kan sok sanajan baru dak baru balader bakal ge urang leutik bader upana eta bilik dak klok teh ku sahapan ku urang baheula silih seret ai salat bener handapna kulah pernah kejadian kan aki-aki deket bilik kaseret ku aing teka tahan ku bilik robos ku jebur ka kulah atuh bubar nu salat nulungan aki-aki heula ti lelep badeurna aing baheula memakan korban ai lantai musola pan ku bilik deui talupuh awi di belahan keramik baheula pernah imam sholat maghrib sujud nalila suwan teh 1000 maca tasbih kumis nyelap karena talupuh ose-osehan ngabengeh-bengeh talupuh da teuas aing teu tega nempuh guru ose-osehan aing nyurung kuy ti tukang sujud ge siga beurit ka hareup ngabantuan ngabelengehkeun talupuh karape keluar deui kumis bunga berenang tak kiai beri hudang Allahu akbar nuhun ya makin nuhunkeun atuh aing ku guru bari sujud nengat sami-sami salat bisa musyawarah aing itu itu perih baheula mah tapi jara dipeurah pan diajar ngaji ge garalak kiai baheula mah makhorijul huruf teh kudu jelas alif ba ta sa ulah nepi kana sa jadi sin patah sa tapi ta kudu jelas baheula leungeun kiai baheula mah nyintrek ongkoh cepret ongkoh ku hoe baheula garalak tapi eueuh nu pundung kuring paling sering disintrekan ku kiai sa naon ieu sa ta tungtung letah tekan saya tipu huntu ta ulah keluar sa ulah jadi sin kadinya lumbatna ieu mah ta sa ta jopret sintruk hesek sia ta sa balik buru-buru daripada beak ceri aing datang ka imah cek bapak kunaon saasep ceri sintruk usaha yai nama kayak nyindrek bisa nyebut lah ditambahan ku bapak bongana sia heureuy we cadul sia ditambahan nyorek ditambahan yang mewek di kebon awi sorangan baheula mah guru galak kolotnya dukung perih jadi perah makanya berhasil didikan baheula ayeuna kumaha adeureun digalakan ku guru kurang cari sindruk pak sak ustad di pengajian eren lo pakai nih ustad mah pindah mual hasil ngeren kena geus laporan ke aparat pelanggaran HAM budak disindruk ku kiai kieu di penjara asup kana berita seorang kiai masuk penjara gara-gara nyindruk asa teu lucu aing kasus ya Allah ya Rabb perih didikan baheula tapi jara dipeurah makana tong aneh santri didikan baheula jara di ulama besar santri-santri didikan baheula jara di kiai-kiai masyhur naon sababna kahijina daek diajar perih istiqomah teu pundung dicarekan ku guru nu kaduana eta santri rajin ngahidmah ka guru hormat nurut teu ngariweuhkeun guru bahkan setiap aya pagawean guru di dipigawe santri wani ngarebut wah ieu sama abdi nu ngademelan ama macarik bae istirahat atuh ajengan baheula sawahna lalege teh nyaho macul santri nu ngurus santri baheula ngarurus sawah ajengan ya Allah ya Rabbana ajengan loba kebonna teh nyaho melakna naon cau jarada di arasak santri nu melak rek muludan di pasantren cau ararasak cek ajengan pedang pameresa hajang ieu sanes pamasihan di kebon ama dipelakan ku abdi geuning kaanggo muludan alhamdulillah nuhun jang sing manfaat hirup maneh kabeuli hate guru kiai baheula kulahna loba teh nyaho aya lauk beak wae anu sero na dikobong ada curiga ya mantan-mantan sero di dieu tapi ridho we eta guru naon sababna ketika guru butuh tenaga santri geus siap
loba santri nawarkeun diri hayang dititah baheula mah ku guru. Kiai nongkrong payunan bumina urang pura-pura liwat ti kajauhan hayang katempo ku kiai. Hayang digerok. Jangan ka dieu. Mohon ama henteu kerariweuh, henteu ama pangningalikeun di dapur besa kumaha dan pangumahankeunnya pangrapikeun. Mohon ama hayang dititah. Beda jeung santri ayeuna. Napa guru bijil kaluati mah sing grebeg lalu patan. Allah sia. Nyelap kana pedug asup kana kokol. Santri goblok nu gitu. Moal hasil sia santri. Sok adab-adaban akhlak jaga. Khidmah ka guru supaya berhasil. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Hiji ciri kasampurnaan Nabi Muhammad SAW can lahir geus terken punten perayaan Maulid Nabi nembe diayakeun maka beres diayakeun eta perayaan Maulid Nabi setiap negara bangkitlah Islam maka di bawah komando Panglima Perang Salahuddin Al-Ayyubi ngabring pasukan Islam ke Palestina mampu merebut kembali Baitul Muqaddas. Hasil tina perayaan muludan. Alhamdulillah tetapi bid'ah hasib ta perayaan anaknya bid'ah tapi perayaan anak bid'ahna mahmudah. Kullu ma uhdisa walam yukhallif kitaban aw sunnatan aw ijma'an fahuwa minal bid'atil mahmudah. Perkara nu teu aya ti Nabi tapi henteu bertentangan jeung Quran, henteu bertentangan jeung hadis eta disebut bid'ah terpuji. Nya perayaan acan aya ti Nabi muludan dirayakeun besar-besaran can aya tapi eusin eta perayaan henteu bertentangan jeung Quran jeung hadis sabab eusin aya perayaan Maulid ngagungkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan saur Syekh Jalaluddin As-Suyuti merayakan Maulid Nabi hukumna bid'ah eta perayaanna tapi hasanah. Dia minal bid'atil hasanat allati yusabu 'alaiha sahibuha lima fihi min ta'zimi qadrin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal istibsyar fi maulidihi syarif. Merayakan Maulid Nabi sesuatu yang bid'ah tidak ada dari Nabi tapi bagus. Lamun dipigawe menang ganjaran sabab eta jelema nu ngayakeun muludan ningalikeun rasa cinta na ka Nabi jeung jalma nu muludan hadir kana muludan hatekna ngarasa bungah ku lahirna Kangjeng Nabi Muhammad. Jujur tadi oge lamun teu cinta ka Nabi moal ka dieu. Leres cinta ka Nabi cinta jujur teu aya deui manusia nu paling kita cintai hanya Nabi Muhammad. Betul? Tidak ada lagi manusia yang paling kita sayangi cuma Nabi Muhammad. Cuma Nabi Muhammad. Cuma Nabi. Kamu ini beri nunjuk ke aing. Salah maca pelet aing. Cuma Nabi. Cintaku di dunia ini cuma Nabi. Sayangku di dunia ini tanpa Nabi. Hampa ku rasa dunia ini tanpa sunyi ku rasa dunia ini bareng. Kalau mau bisa nini ulah miluan. Jadi perubahan eta suara. Eta sana mah dege cuma eta sana. Ini guys tong diteruskan. Cuma Nabi yang kita cintai, cuma Nabi yang kita sayangi. Hidup tanpa ada Nabi akan terasa hampa, hidup tanpa ada Nabi akan terasa sunyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah. Jadi nu kaiji asep tanda kasampurnaan Nabi can digelar ka dunia Nabi geus terkenal leres. Mana di asep Nabi kasampurnaan Nabi nu kadua Nabi na Kangjeng Nabi selalu disebut-sebut setiap saat selama 24 jam sehari semalam. Daya deui nami makhluk Allah nu paling disebut-sebut setiap saat hanya nama Nabi Muhammad. So, lamun urang salat teu diwajibkeun sabaraha waktu? 5 waktu lohor, asar, maghrib, isya, subuh. Begitu datang waktu salat sok adzan.
sok adan dina adan dibawa ngaran nabi dibawa ngaran nabi lamun adan teu bawa ngaran nabi teu jadi adanna bener sedengkeun sampai sapeting 5 waktu berarti 5 kali ngaran nabi disebut-sebut setiap setiap adan cenah setiap saat asep berarti wayah kieu mah can anu adan maaf di urang kedeng deui lohor mungkin di negara batur mah ayeuna geus aya lohor geus adan bener teh ayeuna di urang jam 11 atau ayeuna memeh lohor di urang bawa di negara batur mah anu geus asar ayeuna teh bawa anu geus magrib anu karak subuh di batur mah ayeuna teh sama perjalanan jamnya beda-beda di dunia leres bahkan pantas aya penelitian satelit di luhur meneliti bumi kenapa ada yang bercahaya berkelap-kelip sekeliling bumi dikelilingi dengan cahaya-cahaya itu ternyata cahaya itu dari suara adzan di masjid-masjid di seluruh dunia jadi berputarnya bumi setiap saat selama 24 jam dikelilingi dengan suara adzan subhan dina adan dibawa ngaran nabi saku mangeunah nanu adan teu ngaran nabi teu jadi ceuk kiai santri adan Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah hayya 'alas shalah didudut eta santri ku kiai stop kurang kiai paspotna kurang pantes diklik di enter teu bijil-bijil maksudna ai soras yang ngeunah tapi saya licik kumaha syahadatna ka Allah wungkul ai nabi teu disebut-sebut oh teu dibaca gitu tadi nah error kena ku terus berarti kudu diinstal ulang ya sabab bahaya ngarembet pasarnya aja ulangi asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah syahadat ka Allah syahadat ka nabi pasportna pas begitu klik di enter langsung connect bijil tina layar komputer selamat datang Anda berhasil connect ngaran nabi kudu disebut beres adan tetap ngaran nabi disebut-sebut di mana komat di bawah komat disebut dina salat beres salat disebut kiai beres wiridan nutup doa maca sholawatilah enggeus beres mah ngaduang geus meureunnan masih keneh kiai rek bubar di masjid sasalaman heula jeung jamaah nu dibaca keur sasalaman naon sallallahu berarti geus bubar mah geus asep masih kiai balik salat subuh kerek keluar sukuna salengkah ti panto masjid rek balik terojol bi omah datang ke masjid cek bi omah kiai ulah kembali kiai mah wae ka bi omah heula naon incu lahir lalaki pisan negara rawe shift 3 gawena maksudna nampang adanankeun ngadanan orok lahir dibawa ngaran nabi kiai ngahulang di masjid cek kiai ngimpi naon aing penting subuh-subuh menang proyek lumayan adan oke ini kabi oma rau orok di adanan di komatan beres bitah geus didoakeun bahkan cenah soleh ieu incu teh nuhun kiai gimana halakadat yang beli rokok ulah kigituan urang teh jeung tatangga bi tadi atuh dudut ku kiai kiai rek balik ka imahna ti bi oma torojol mang ajum cek mang ajum kiai ulah kabalik ka imah waena ka imah amang heula aek naon nyunatan budak pangmingpinkeun marhabana teu da baheula mah nyunatan budak teh isuk-isuk di panyaweran imahnya bener teu aya budak dibawa ka dokter sunah aya baheula mah berkahna kumaha diriung ku tatangga maraca sholawat baheula mah asal isuk-isuk ke tatangga lemur surat petasan ciri khas oh aya nu nyunatan da baheula mah lain dokter nu nyunatan naon bengkong budak ngajebeng mah ngarongkong jeung nyeri karasa aya mah budak disunatan bisa selfie atau pan geus modern aya sunatan disuntik lah budak jangan ngelilikeun nyeri baheula mah eueuh suntik budak disunatan tewak rejeng syah dibantai atuh nyeri karasa
ingat babaturan baik disunatan kabur geus make samping da bapana kacai heula ka WC inuna gogoakan bapana budak kabur teu sadar bapana luncat di WC budak anakna bapana poho karena calana teu dipake deui samping digulung-gulung bari budak anakna sebenang anakna dilahun ku bapana bengkong datang bengkong geus kolot pikun deui salah ngodok samping cek kiai bah kawitan sholawatna mulai bisi kabur doi kiai mimpin ya nabi salam alaika ay goak bapana nu gogoakan nyai ustad naik kiai masuk husnudon alus sangka tandanya ka anak disunatan bapana gogoakan ngan lila-lila teu ngarti getih geus usrat acret ibu budak disunatan teu ceurik malah budak seserian justru adu belajar bapana nu ngalahun minta tulung eueuh nu ngadenge kanyahoana geus beres paneuk teu kanana ragrag ngogeblug gede kobra kapencit atuh nyarita bengkong teu boga rarasaan teu mampu ngabedakeun mana belut mana komodo padahal mah jenis meureunana jenis buaya eta ya Allah kernyunatan dibawa ngaran Nabi leres ya ciri kesempurnaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap saat namina disebut sebut mana deui Asep tanda kesempurnaan Nabi ketika dilahirkan Rasul ditanya oleh sahabat di majelisna akhbirna an nafsika ya Rasulullah tolong ceritakan tentang kelahiranmu ya Rasulullah Rasul senyum bari ngajawab kaula nguping ti umi kaula kumasar umi Aminah ya Rasulullah ra'at ummi hina waladat bi ka'annahu nuran adha'at kusurur rum wasyam umi Aminah uninga ketika kaula dilahirkan umi Aminah ningalikeun kumaha Gusti kaula keur lahir mawa cahaya tina wajah kaula nyorot nepi ka negara Syam nepi ka negara Romawi ieu cahayana Nabi keur lahir bahkan aya budak leutik lalaki 10 tahun lelumpatan ningali wajahna Rasulullah keur bayi nyebutkeun eta budak lalaki teh kasyamsi tajri fi wajhihi bagaikan matahari yang sedang berjalan di wajah Rasulullah sahabat naros saya eta budak lalaki 10 tahun teh Gusti cek Rasul ayeuna geus jadi sahabat kaula aya ditukangeun anjeun calikna sahabat ningali ka tukang aya hiji sahabat nuju tunggul calik dirontok ku para sahabat bagja anjeun pernah ningali wajah Rasul nuju bayi dia aya dina wajah di cahaya ibarat panon poe saha eta sahabat Rasul nu keur 10 tahun ningali wajah Rasul digulung ku cahaya teh cenah Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu ketika Rasul lahir Abi Hurairah usiana parantos 10 tahun makanya ungkapan Abi Hurairah Rasul bagaikan matahari diabadikan ku saku Syekh Ja'far Al-Barjanji maka aya tukilan kalimat wa muhayyal kasyamsi min kamudiun asfarat anhu lailatun garra bagaikan matahari yang memecah gelapnya Mekah Rasul lahir membawa caang sama Mekah bahkan Nabi Karomawi aya nu lahir kitu deui ece aya deui moal nu lahir keur poe kadadak caang aya deui moal manggih deui di Karawang mati balik ceijah tetangga aing ngalahirkeun tengah peuting keur caang listrik pas pareun dibalik eta mah minan nur ila dulumat tina caang jadi poe sirah orok geus nongtot rek bijil bidan geus kolot eta bidan senior salah kece ijah gigireun bidan ngabantuan begitu pareum listrik atau bidan rumpur apa dengan sirah orok ngarampak ka gigir teuing teu nyawa aya salakina ce ijah salah nyekek eta bidan reuas salah kece ijah ngagoak gara-gara pareum listrik sirah orok jadi ngaleutikan atuh salah kece ijah gogoakan bidan geli ieu mah lain sirah orok naon kobra deui mah untung teu macok bidan ibu lain yang lain mikir bisi boga anak parawan bejakeun ka si Nopi, si Reni, si Lina, si Susi, si Ida bejaan cek si Asep Mubarok parawan ulah peuting ulin peuting teuing kabejakeun loba orang liar ayeuna sekali macok baruhna 8 bulan denyakeun Lina Lilis neneng dengekeun Tati nunung bejaan tah ulah ulin peuting teuing parawan kudu eling ieu zaman geus guling bukti ayeuna loba maling salah samping
khususna ka kaum istri hirup teh sing ati-ati sabab di zaman kiwari loba maling liang ceuli. Pada jalma akhir zaman geus poho ka pangeran lamun hayang pamajikan dengan ngajingjing di jalan dibawa ke panginapan seperti ngujing-ngujingan kawin karak 5 bulan geus ngais orok huntuan. Maaf lamun geus kejadian kitu indung wirang bapak tetangga salah lembur kita kalau dihiji mah nu Cina pek diantep tadi gerebeg tadi usir maaf 40 suhunan kulon wetan kaler kidul kabeh kabagian dosana. Makanya ketika Allah turunkan bencana tepilih kasih kabeh kabagian salah kaprah jelema dielingan ku kiai ku para habaib ngalawan masing-masing beb kuring doraka ge malah ngarugikeun batur ieu ceuk saha teu ngarugikeun batur datangna bencana kabeh kabagian rugi bener. Eueuh tsunami musyawarah eueuh banjir musyawarah eueuh sugan cek banjir belok imah kiai liwat teu bisa imah kiai ge beak untung kiai na salamet naik tangkal kalapa make kolor kiai hanya sampingna ka bawah banjir untung kolor pagi coba lah bunyi kolor nak ke bawah kita perkutut terkiber kami udah hesen dengan kurung cicing ini kau ngerti wes ya kabeh batak tong aneh kunan Indonesia lo betegoran musibah bencana tereureun geus loba nu ngondang loba jelema sararombong ka Allah. Pernah dikomentar ku Mang Haji Roma Iraha Irama favorit aing tah Haji Oma baheula mengkuring di kobong bahwa sok kabur lamun aya film layar tancap baheula bala manaon hiburan teh eta layar tancap film nanti jauh ning ti dono beri prima nyi blorong nyi roro kidul jeung soneta eta film nanti ngi satria bajag hitam satria bergitar Oma Irama hujan cicing lah tuh da inget cicing terus datang film Oma beri surat pansererea si jagoan datang Oma we mulai film na baheula nah layar tancap jeng cicing eta musik Oma cicing ingat kan aing baheula jeng jadi kami Rocky itu nah, salah musik sih ya jeng kayak Oma eta datang kuda Oma naik kuda jeng tak saranaon eta aing tega kayak nyebut kuda penting aja di Tasik ngaluarkeun cerita eta sora naon eta Bu sora Asep Barok niru sora kuda ngeunah ngajawabna ayo di dieu sora naon kuda ngadu dendam kayaknya tuh jeng Oma ditembak ku penjahat itu karena sukuna ketihan diusap ku Oma astagfirullahaladzim halimpu Oma mah sorakna astagfirullahaladzim sungguh kau benar aku yakin perbuatan jahat akan ada akibatnya insya Allah. Assalamualaikum Oma mah jeung penjahatnya assalamualaikum wae lumpat deh Oma udah nak eureun deui da awewe nyebrang ditanya ku Oma kau dah itu Rika Titin oh Titin ternyata aku salah Titin terima kasih Titin assalamualaikum oh malum Oma didatangkan ku jamaah ka imahna assalamualaikum Bang Haji waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh sehat Bang Haji alhamdulillah di dunia banyak musibah Bang Haji astagfirullahaladzim gara-gara siapa Bang Haji baik kita simak syair berikut ini Oma lamun tiap kejadian yeun lagu bah
Kumaha cek omah loba musibah gara-gara naon dijawab kumaha haji omah itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya loba jelema geus poho ka Gusti itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa loba pemimpin sarakah benar di zaman sekarang kata ciri omah eta omah lah menyanyi ujungna muriang nggak kebergebai banyak orang Islam yang tak sembahyang betul untuk tahlilan ngaramkeun muludan ngaramkeun rajaban berjamaah oge ngan kuruduaan lamun geus nginjem duit oh udah jadi gadinya eta lagu ka tukang kredit atau karentenir nginjemna 1 juta ngembalikan 2 juta pajarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah hiksa riba haram ya udah curiga ini aya Bang Emok di dieu kanyaon Bang Eson awas ya tobat buru-buru bisa jadi daging jadi getih maaf keburu taubat kullu lahmin nabata minal haram pannaru aulami setiap daging getih dicitak tina kadaharan riba haram renten maut keburu taubat maka di akhirat diganti ku Allah sebetulnya teh jelema ku seuneu neraka Allah naudzubillah min Dalik. Inilah manusia yang paling kita cintai adalah Nabi Muhammad SAW. Ketika lahir Mekah gelap menjadi terang benderang. Mudah-mudahan kurang sing menang syafaatna. Amin amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan ya Majelis Hidayatul Ikhwan, Majelis Ratib Al-Abbas, pimpinan Abah Habib Ali Al-Atas, mudah-mudahan semakin diberkahkan di mana baik cabang-cabangnya insyaallah sing lebih barokah jamaah sing semakin seueur doakeun ya guru urang sadana sepurang sadana Abah Habib Ali sidi syahat jeung zahir batin panjang yuswa urang butuh keneh ku doana jeung ilmuna leres teh oke mudah-mudahan urang sebagai muhibbin pecinta para habaib insyaallah di yaumil mahsyar moal dijauhkeun sareng turiah Kangjeng Nabi Muhammad SAW sehingga orang bakal kenging syafaahna Kangjeng Nabi Muhammad